Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang lagi di distrik Viking Ciparai nih. Bareng sama apa ya sebutnya? Legend mungkin. Nah, ini kita nanti mau cerita-cerita, mau nanya-nanya soal 11 tahun Viking Ciparai. Kemarin tanggal 23 Oktober 2020 itu Viking Ciparai itu ulang tahun yang ke-11. Nanti kita tanya-tanya nih sejarahnya, bagaimana bisa terbentuk Viking Ciparai. Terus siapa aja yang pernah jadi ketua, apa aja yang pernah dilewatin selama 11 tahun ini. Oke, tapi ngobrolnya pakai bahasa Sundanya. Meh teh hararese euy. Bahasa Indonesia mah agak berat buat saya mah EYD-nya. Oke, nah kita kenalin nih satu-satu. Ini ada Eko Dermawan, kalau dulu mah dikenalnya di Ciparai teh Eko Aung. Eko Aung. Nah, ini nih yang Eko Aung. Nah, ini dulu apa ya disebutnya founder lah, salah satu pendiri Viking Ciparai, Kang Eko Aung. Nanti kita ngobrol-ngobrol tuh. Nah, yang satu lagi ini ada Kang Diar Fauzi. Iya nama Mang Iyai disebut nama. Nah, ini mantan ketua Viking Unpas dulunya. Tahun berapa emang ya? Kalau tidak salah, mohon dikoreksi kalau tidak salah. Kalau tidak salah itu saya menjabat tahun 2008 pertengahan. Oh, oke. Sebelum Arif Rahman? Betul. Sebelum. Nah, ini juga kebetulan orang Ciparai. Ketemunya juga nggak sengaja. Nah, nanti kita tanya-tanya tuh kenapa bisa orang Ciparai bisa jadi ketua Viking Unpas. Anjir, eta Viking kampus yang paling keren lah menurut saya mah. Oke, nah, kayak kumada Mang Sadayana. Alhamdulillah sakin. Saya enak. Keur ngeujeuna saya damang. Aduh. 11 tahun. Makanya kok dari pertama dulu ningali itu di distrik Ciparai itu ya buuk teu pararuguh. Asa tapi keren pada zamannya mungkinnya. Bu Koneng, Si tukang meri. Karakter eta karakter. Kadang dikit tinggal teh siga Toniki. Tapi kadang siga nu sok iya ngarinum tuak gitu. Bingung gitu. Tapi sekarang agak kasepan kayaknya udah nikah mah gitu ya. Udah wah gitu. Nah, mulai nih. Langsung kumaha Mang Eko ieu teh 23 Oktober 2009 ya? 2009. Nah, sekarang tahun 2020 tuh udah 11 tahun. Kumaha bisa diceritakan ke sejarahnya kumaha sih bisa Viking Ciparai di Kabupaten Bandung nih, padahal sebelumnya udah ada Viking Majalaya kalau nggak salah tuh, ada Banjaran dan lain-lain. Hatur nuhun Kang Upal. Iya can diperkenalkan, sebenarnya harusnya dikenalkan dulu. Ini Kang Upal nanti ada di episode selanjutnya akan dibalik engke ku saya ditanyana. Hai. Jadi ngobrolkeun Viking Ciparai mah unik sebenarnya. Unik nah abi bisa panggil jeung Mang Iyai padahal ieu teh sa RW ieu teh baheula teh. Sa RW di lembur tapi teu nyaho ieu teh sarua Viking gitu. Jadi lamun langsung dikupas sejarah Viking Ciparai. Jadi baheula mah di Ciparai lalajo Persib sebenarnya orang Ciparai mah geus dibahar heula lalajo Persib. Tapi ini teh masing-masing. Nah, mun saya mah lalajo aya babaturan saya engke bakal aya diundang ngaranna Iwan Bonet. Jadi Iwan Bonet. Anu panggilanna ngenalkeun saya ka Viking itu di sekitar 2003-2004 aya ngaranna Iwan Bonet. Jadi lamun lalajo Persib teh kudu jadi Viking cenah. Nah, hacun teh kudu jadi Viking pan urang mah lalajo Persib. Henteu cenah. Maneh ke kurang dikenal-kenalkeun cenah. Aya waktu itu nu kudu dikenalkeun teh Mang Dadan Gareng, Mang Yai. DG-nya. Ya, Mang DG, Mang Komeng, Jack waktu itu. Urang mah milu heula we. Da harita keur sakola keneh. Jadi sampe meh Viking Ciparai teh emang geus daftar heula Viking. Tapi sosoranganan nya jeung si Iwan Bonet sok duaan lalajo ka stadion. Oh, independen. Ya, independen. Bari baheula mah lila ngadaguan KTA jeung baju teh gini dicicil gitu. Cicil. Lalajo. Baheula saya dagang koran. Di Parapatan Terminal. Pas maca koran asana mah koran bobotoh teuing koran naon lah poho deui nya. Jadi pas eta teh harita mah aya judulna kieu. Bobotoh dari Ciparai anarkis. Eta aya khusus sa episode. Oh nya abi ningali eta. Ya. Pas kieu pisan dah. Tahu sabaraha? Kira-kira saha eta? Nya teuing tah eta jamun ngobrolkeun jelemana tapi da balad hungkul kabeh anu akhirnya jadi balad gara-gara Viking. Jadi pas menang berita eta
aji urang teh piking gitu kan. Nah bisa ngahiji tuh orang Ciparai dan disebutkan teh piking bobotoh di Ciparai, bobotoh Ciparai. Oh, sebelum itu berarti sebelum kejadian itu. ada piking. Jadi geus Ciparai geus fenomenal kuriweuh lamun. Jadi lalajo di Siliwangi orang Ciparai balikna teh dariweuh gitu. Pasti brutal gitu. Ya. Tapi urang sabarna mah teu ngiluan di zona eta mah da urang mah lalajo da geus jadi piking ti heula teh. Anjing cenah teh. Nah ieu Ciparai beubeut kieu cing. Pas geus beres maca berita eta pas 2000 sabaraha aya piking muka pendaftaran anu donasi jang Persib 2007 duka 2008 itu ke Persib masa lain transisi naonnya lepas di APBD lah. Persib jang menuju profesional. Menuju akhir 2007. Ya, Persib menuju profesional. Menuju ke 2008. Nah, urang konsultasi da wawuh jeung Mang Dadan Gareng diwawuhkeun ku si Iwan Bonet sama orang-orang pusat lah. Ya. Kok jieunkeun piking atuh sana piking Ciparai Distrik. Kumaha carana? Heuh cenah daftar anggota 50 jelema minimal. Nah, urang akhirnya di dinya jeung babaturan anu warawuh nu sok mamarisah teh, tapi eta ada babaturan hungkul gitu kan ya. Baru dak hungkul. Aya eta Igor, terus aya Yayan Otot ngaranna nya. Nah, urang inisiatif si Bang Beo. Geus lah urang hijikeun yuk, urang daftar kabeh. Da harita teh judulnya teh lamun teh salah mah nyaah ka Persib anu si 15.000 eta teh. Nyaah ka Persib eta menang KTA. Oke. KTA anu bajuna naon lah poho deui gitu kan. Nah, akhirnya di dinya disepakati kabeh. Aya si Ian Buntong ngaranna manganana ting aya keneh ting eueuh yang geus leungit ya para pelaku-pelaku sejarah anu ayeuna sugan lalajo kabeh ieu urang teangan kabeh urang kupas bebarengan kabeh. Betul. Urang nepi ka ngahiji kabeh mang daftar eta daftar da nya AK Persib ya apa judulna nya AK Persib. Daftar menang lah lebih ti 50 anggota. Akhirnya daftar kabeh ka piking nya di fasilitasi kurang ya jeung bebarengan kabeh. Bahkan lamun disebut deklarasi mah lain deklarasi naonnya lah pokoknya mengeriung kabeh ti unsur anu bobotoh rariweuh wae gitu nya akhirna di Ciparai nu lalajonna mimisahan wae ya inisiatif ingin hayu geus kudu ngahiji orang Ciparai itu. Jadi ada konsolidasi dulu itu teh dari bobotoh teh. Ya karena pandek ngobrol ke Ciparai ya. Jadi baheula mah bahkan urangnya sebelum boga piking teh nyieun mang bobotoh 48 ngaranna. Jadi bobotoh 48 teh di lembur urang ngaranna Lio RW 4 jeung RW 8 lalajonna babarengan. Nah, nyieun baju ngaranna bobotoh 48 gitu kan. Nah, seiringnya pokoknya mah daftar waktu itu Mang Ayi anu maneh kudu nyieun piking cenah. Jadi da daftar leuwih ti 50 harita da judulna nya AK Persib keur dek lepas persiapan ti APBD gitu kan. Dan akhirnya diresmikan tuh. Iraha eta teh di mana jeung naon acarana mun teu salah mah ningali buka-buka dokumentasi dulu mah main bola ya itu teh. Nah, jadi kieu sebenarnya mah samemeh peresmian eta harita peresmian teh tanggal 10 November urang inget keneh. Jadi tanggal 23 Oktober mah kumpulna kabeh bobotoh di imah urang di Rio. Kumpul kabeh ngadeklarasikeun. Nah, diresmikeun ku Piking Pusat nyata tanggal 10 November diresmikeun nama. Tapi aya nu ieu bakal jadi carita jeung kabeh kudu apal. Jadi baheula H-3 samemeh peresmian di tanggal 10 berarti tanggal 7-an, tanggal genep tanggal 7-an hampir bedo ieu teh. Nah, tah hampir bedo teh. Jadi baheula aya the legend fenomenal nu boga piking di wilayah urang, ketua piking Majalaya ngaranna Wari Keting gitu nya. Oh, itu mah legend pisan itu. Legend fenomenal. Jadi manehna karek balik ti Aljazair mang. Ya. Ti balik ti Aljazair. Urang ge hanya apa ngaranna hungkul. Dia fenomenal eta Wari Keting. Bahwa urang teu meunang ngaresmikeun piking. Nah, baheula da geus jadi baheula mah di wilayah kabupaten teh ngan aya Majalaya, aya Banjaran, Ciwidey kabelah dituna. Iya. Ya, urang kebetulan Ciparai kan secara geografis deket jeung Majalaya, cenah ulah nyieun deui. Tapi da ieu perjuangan geus H-3 atuh, H-3 dek. Urang lapor ka Mang Ayi cing teh ka almarhum. Mang Ayi ieu abi mah nya ulahkeun jadi piking. Ya akhirnya dimediasi ku almarhum Mang Ayi jeung Mang Dadan Gareng nya.
dengan wari ketingnya disebut wa tidak wa sararea eta mah legend pon. Yang sekarang jadi Demang Distrik ya. Ya, akhirnya jadi Demang, akhirnya geus juara lah. Akhirnya disetujui waktu itu. Nah, namun ngobrol acara Mengbal pas kabeneran deh. Mang Yai 2008 teh ayat tiluan pemain Persib di Ciparai. Jadi lamun ngobrolkeun Viking kudu ngobrolkeun Persib sebenarnya. Jelas. Jadi pas harita ih kudu naon sih acara ngaresmikeun teh cing teh. Pan urang lain loba pemain Persib. Lamun lajo ka stadion mah masyarakat moal kasupkeun kabeh jeung teu kabeh sok ngareli tiket. Ah enggeus we da ieu orang Ciparai, urang cenah main di Lapang Baru Jati. Jadi orang Ciparai teh kudu nyaho heula. Aya Viking Ciparai, aya oge pemain Persib orang Ciparai. Tigaan. Tiluan harita tapi ngondang-ngondang pemain Persibna opatan. Jadi harita ya Cucu Hidayat, Edi Hapid, Wildansa. Tapi Wildan mau babaturanana Irwan Wijasmara. Jadi harita diresmikeun ku pemain Persib, tapi diresmikeun mah harita langsung ku almarhum Mang Ai, Dadan Gareng, Mang Ucok, almarhum Mang Komeng, nya hampir kabeh dararatang harita di Baru Jati pinuh pisan. Bahkan aya anu paling unik nama urang keur mengbal Mang, jadi lain pemain Persib ieu Viking, tapi ngiluan mengbal da tupan sebagai ditewak polisi urang harita keur ngaresmikeun. Jadi ieu sejarah anu batur kudu nyaho jeung ku urang ge moal dipohokeun. Ditewak polisi karena alasan naon tah? Jadi pan Viking, jadi teu nyaho baheula mah bahwa ngayakeun raramean teh kudu make izin ka polisi. Oh, nya izin keramaian ya. Izin teh apa? Pan Viking gitu nya. Bebaskeun. Bebas we. Dan ternyata bahasa Indonesia sorry. Harita teh pas peresmian teh terjadi sesuatu yang luar biasa di Ciparai teh. Ketika 4 pemain Persib tampil di Ciparai, macet namang ieu di Ciparai nepi ka Jalan Cagak nepi ka Pacet. Oh, di luhur ti handap. Di luhur ti handap. Jadi aya Viking ge harita ieu jadi ngariweuhkeun sararea. Padahal lalajo main beureunan warga Ciparai teh antusias hayang lalajo orang Ciparai anu main di Persib ieu hareupeun beungeut langsung gitu. Nah, itu udah hafal dah, ada 3 orang ya hari itu ya. Hari 3 itu 3 orang. Wildansyah itu orang Paku Tandang, terus Cucu Hidayat orang Sumbersari, sama Aedi orang Cikoneng. Itu tiluanana orang Ciparai. Ya, orang Ciparai itu. Wih, luar biasa gening perjuangannya ya. Nah, tapi juga itu juga ada yang ini juga ya, Cernah. Unik dari Viking Ciparai karena hari itu ya, di tengah isu-isu yang berkembang gitu. Viking Ciparai kita pernah diresmikan itu 2 kali gitu ya. Jadi istilahnya bukan diresmikan ya. Mang Ai datang tanggal apa tuh pas main bola itu, terus berapa tahun kemudian? Bulan atau tahun? 4 tahun, 5 tahunan, 3 tahun 4 tahun lah. Datang Pak Heru Joko sebagai Raja Viking gitu kan. Nah, itu sesuatu yang istimewa untuk sebuah distrik bisa menghadirkan 2 orang sutradara gitu buat Viking gitu. Nah, itu luar biasa. Nah, itu mungkin sedikit dari sejarahnya ya. Nah, sekarang kita pindah ke Mang Iyai. Mang Iyai Mang Iyai ini mantan ketua Viking Unpas dulunya. Orang Ciparai asli, sa-RW pula sama Mang Eko teh. Tanya kumaha ceritanya Mang Iyai bisa ketemunya di Ciparai atau di mana gitu? Pakai ngangge bahasa Sunda we nya. Mangga bebas. Bebaskeun yo. Bobotoh. Selamat malam, selamat pagi dan selamat siang. Saya Yai. Janten upami nalungtik sareng ngaguar gitu nya sejarah anu medal na Viking Ciparai teh salasna mah teka haji apa? Teka haji. Salasna mah kieu Kang upa kapunggur teh upami teu lepat mah Kang Eko nya kaping 10 peresmian. Ya. Anu di Baru Jati tah kaping 8 teh abdi teh teka haji panginten. Aya agenda hilap deui duka agenda naonna abdi teh bade nepungan Kang Komeng almarhum sareng Kang Dadang Gareng di Gurame meureun. Di Gurame tangtosna. Karena kan kalarasan simkuring sekolah di Unpas. Caket upami mapah oge. Abdi oge sami, abdi di Unpas.
caket lah kirang langkung sakilo gen teh kirang langkung aya 500 meter Mapah ge tiasa. mapah ge tiasa salaresna kapungkur kaping salapan pamit lapan mah aya agenda abdi teh dongkapna ka Gurang tapi nah aya naon ya rame-rame Oh, ya ruang liung. aya ruang riung abdi pas sumping ya pas dongkap punten pas dongkap ka Gurang ya aya rame-rame ya aya naon abdi itu maros ka Kang Dadan sareng ka almarhum Kang Komeng Aya naon ye? aya mohon aya naon ye Kang ya aya naon maneh cenah itu salembur nya biasanya dialek Kang Komeng almarhum siga gitu aya naon ieu mah oh lain menyata apa nya urang lembur eta distrik Ciparai cenah isu peresmian lah aya Aya di orang gitu. Ciparai aya gitu bikin Ciparai. cenah tuh panggilan seekor mana cenah abdi teh rada rai-rayan ya simkuring teh rada rai-rayan abdi teh ieu teh uninga ieu abdi ge terang ieu jalmi ieu teh duka sahanamina nan teu terang gitu nya teu terang ieu teh namina Eko kan kaleresan aya Kang Iwan Bonet tah ieu mah terang da kapungkur sok katinggal gitu nya sok katinggal sok pepersibal ngabring da kaleresan nya abdi kan nuju alit di Lio oge gitunya di Lio kaleresan pun biang orang Lio Sakampung. nya salembur eta panggihan cenah eta lembur maneh dialek almarhum seperti biasa Kang Komeng tapi teh nya langsung we kan kenal Kakang Bonet teh Kang Iwan Bonet ya cenah ka mana wae cenah wah aya we Kang abdi mah di dieu cenah abdi mah da sakola lagi dinya di Pangkar di Unpad isuk omah cenah Ciparai ngaresmikeun distrik alhamdulillah di kapungkur abdi teh salaresna mah kieu abdi kan alit di Ciparai dapun biar orang Ciparai aya lah germet Persib urang terus Persib da kupun bapak sok dikenalkeun di kapungkur walaupun intensitas ke stadion da aya nuju alit mah nya sakur dinu layar kaca we teu teh emutan teu aya kawantun ka stadion gitu kaleresan ieu itu cenah Eko cenah namina teh oh Eko abdi teh terang ka Eko teh raraye nama oh iya teh nu salembur teh di harita kenalan nomornya da abdi Padahal dulur gitu, tapi kenalan deui. Sebenarnya mah dulur. Mah lalaki mun kenalan kumaha sih sebenarnya? Hey. Oh iya. Sarua kenalan gitu juga dek awewe. Oh iya teh nu akhirna Kang Eko ge nya ka abdi teh nya. Oh nya terangeun uningangeun gitu. Oh ieu teh putrana Mang Min cenah. Wah, ternyata nya. Nu akhirna nya karena aya chemistry sarang aya naon teh maksudna teh aya keterkaitan emosional salembur Ciparai Keterikatan-keterkaitannya. Siga album Noah pisan eta mah. Betul siga kitu enjing mang cenah peresmian di Barujati nya waktu saya upami gitu mah nya abdi insyaallah upami teh aya kelas teh aya kuliah abdi insyaallah dongkap gitu maksakeun nya walaupun enjingna abdi teh ngiring ti pusat riweuh pisan abdi teh kalerasan memang aya kuliah teh upami teh lepat mah metode penelitian harita aya mata kuliah ya abdi teh nya biasa we tip absen lah metode penelitian karena ieu semangat gitu ieu lembur sorangan gitu lembur sorangan di lembur Ciparai sejarah ya nya distriknya abdi teh nya ngadongkapan we alhamdulillah macet di dia gitu alhamdulillah rabbil alamin teh nya antusias dari warga sekitarnya masyarakat luar biasa antusias dari masyarakat Ciparai luar biasa jadi sebenarnya supportnya sebenarnya dari masyarakat Ciparai besar ya antusiasnya terhadap ada Viking akhirnya ada istilahnya ada organisasi resmi ini di bawah Viking Pusat gitu ya. Gitu. Begitu sejarahnya berarti sekarang tuh sudah 11 tahun ya. Tak sekarang nanya nih Kang Eko ya. 11 tahun teh apa sih sebenarnya sudah dilewati ku Viking Ciparai? Dari gobloknya mungkin, dari yang bagus-bagusnya apapun. Dari bebelegugannya gitu. Nah karena ada istilah gitu.
kita bersatu karena beleguk harita teh kitu lah lamun parinter mah mau. Japan lamun rajin cik Mang Ayi teh mah ngiluan pramuka, lamun disiplin. Tapi aya dongeng anu paling alus gara-gara beleguk eta. Jadi kieu Mang. Ngobrol 11 tahun mah panjang keneh, ieu kudu dikupas bebarengan gitu. Keun satahun-satahunnya, tapi imah ngobrolkeun lah carita nu unik disebutkeun belegug eta. Jadi lamun disiplin mah ngiluan pramuka, tapi pernah Mang Ayi itu ngajebak. Tapi teuing ngajebak teuing naon nya. Karena geus kabiasaan lamun picking mah boga jam sorangan ya Mang. Nya, mun picking mah waktu Indonesia bagian picking ya. Eta gara-gara bagian waktu Indonesia bagian picking. Harita pernah demo PSSI. Demo PSSI di kebun binatang. Itu pernah. Jadi Ciparai diajakan demo jam 7 isuk-isuk harita mah kudu kumpul di kebun binatang. Bari tepuguh judul, Mang itu naon kudu ke kebun binatang. Jadi kadang obrolan Mang Ayi itu karek katangkep teh poe ayeuna gitu. Jadi loba hikmah gitu. Setelah bertahun-tahun. Jadi datang harita tarolat ngahaja bae da imah waktu Indonesia picking. Pas narapi kebun binatang yang ngabring kabeh. Ngeusad Mang. Padahal eta teh sejarah dek asup kana Metro TV baheula teh. Aisyah teh dek kawarana goblok cenah. Pan dek syuting kana TV Mang cing teh. Ngeusad anjing cenah. Pan biasa ge telat. Dah ieu geus datang geus dibubarkeun cing teh. Ayeuna mah Metro TV saya kudu rada disiplin. Terus urang jadi tasup kana TV atuh. Henteu arulin we akhirna mah ninggalian balad we da kana TV nanti jadi gitu kan. Tapi ku pasilakan ubah heula nya anu paling sejarah anu ikut diperjuangkeun teh kieu. Jadi kieu baheula pas peresmian pangijeng Mang Ieu tanggal 8 barudak mah nepi sawareh mondok sawareh cicing ti isuk-isuk da sieun teu jadi diresmikeun teh. Standby. Jadi baheula bagi tim yo. Jadi baheula emang pengurusanna lain asal-asalan emang nyadai picking teh organisasi naon dia kabeh kata pada apal gitu aja. Aya tim anu nyiapkeun di lapang Baru Jati, aya tim penjemput. Jadi aya nu bagi jadi ngadaguan Mang Dadan Gareng hudang sare teh. Nepi ka hudang teh eta sigana bararungah barudak teh. Dan di dagoan ti isuk-isuk barudak kadita indi teh jam 5 subuh. Ti Ciparai ku bakat sieun teu jadi diresmikeun sieun pusatna teh daratang teh Mang. Jadi lamun ngobrolkeun perjuangan nepi ka 11 tahun teh ieu kadang ngobrol ulang tahun otak teh jauh flashback ka baheula gitu. Anjing baheula nepi ka ngadararaguan di Gurame. Jadi bagi tim mana nu nyiapkeun tuang di Baru Jati da jeung tuang oge kan almarhum Mang Ayi mah henteu riweuh. Hayang teh anggeun kacang. Jadi anggeun kacang kudu wajib. Oh ente. Orang hayang pizza euy KFC. Ente Mang Ayi mah almarhum nyaah pisan gitu. Kudu aya anggeun kacang jeung kerupuk. Ya eta jadi lamun ngobrolkeun ulang tahun, unggal tahun sok ngarenung. Mending baheula jadianan deui gitu. Lamun jadianan deui teh lamun dibenerkeun gitu Mang nya. Tapi wana urang teu bisa balik deui gitu. Tapi keun ieu kudu jadi carita kabeh kudu apa bahwa ngadirikeun picking teh teu babari gitu. Ieu proses anu urang ge ayeuna lamun dicaritakeun beak waktu ieu. Jadi baelah urang saeutik-saeutik we. Bisa sajam gitu. Moal cukup. Moal ieu 11 tahun. Manya 11 tahun dirangkum jadi sajam ieu bahaya. 3 rebo. Nya 3 rebo bari kudu puasa oge eta sebenarnya mah bisa kacaritakeun kabeh. Gitu ya. Bisa sampai gitu nih berarti aya korlap, aya tim naon teh konsumsi. Oh aya, heula aya pan ngahaja teh. Jadi di tanggal 23 nepi ka tanggal 10 teh siga lila sakedeung jelema nu karek warawu teh pan kabeh karek warawu di poe eta. Di tanggal 23 unggal poe parangi gitu kan. Jadi lamun dek nyatukeun hate teh mah KWWG mah cukup ku 10 poe meureunna. Butuh perjuangan. Jadi 11 tahun iya akhirnya jadi flashback jo inget lapang Baru Jati, inget ditewak polisi, inget barudak anu ngadaguan Mang Dadan Gareng tah anu sarena rada lila hudang. Jadi lamun Mang Dadan Gareng teu hadir harita waktu itu mau jadi picking gitu. Nah, berarti Mang Dadan Gareng, Om Dadan Gareng ge kudu diundang. Jadi kudu diakurkeun dia carita teh kumaha ya. Kudu diakurkeun karena udang-udang sare cenah dagoan ku jelema di luar. Nah, ge judulna Mang Dadan ngadaguan Mang Dadan Gareng hudang sare lah eta bae ka hareupna mah.
Cuman Mang Dadan Gareng aya waktuna kudu ka dieu. Ya, itu nanti part selanjutnya dari versi Om Dadan Gareng tuh. Kumaha tah baheula riweuhna nguruskeun naon sih peresmian Viking Distrik Ciparai eta. Luar biasa. Bentar ya, saya ngeteh dulu nih. Teh manis dulu. Mang ditarik ya. Teh bohai. Teh bohai. G-boy. Operator mau. Nanti minta aja ya ke itu, ada asisten. 11 tahun bener-bener itu teh baru secuilnya dari belum banyak yang dibukanya, tapi nah makanya ya karena ngomongin sejarah itu bakal panjang, bakal ngabisin aja berapa episode gitu, sama kayak kita ngobrolin Viking Persib Club gitu kan, sampai hari ini pun gitu sejarah belum selesai gitunya, masuknya Viking Ciparai juga kayak gitu. Nah terus kelamun ningali kondisi hari ini Mang Iyai kan udah ketemu Eko berarti 2009 teh nya, dan akhirnya meureun lepas dari Viking Unpas hari itu mulai kumpul-kumpul sama anak-anak, akhirnya lepas sebagai ketua Viking Unpas, akhirnya kan pulang ke rumah tuh ya, pulang ke kampung halaman ya, gabung yang barudak gitu. Ini dari kacamata Mang Iyai aja gitu, kumaha sih Viking Ciparai itu selama Mang Iyai ada di dalamnya dan melihat gitu, merasakan juga, apakah wah ternyata distrik Ciparai itu antik ya, jalma-jalma nanti karari pinter teuing, beleguk teuing, kumaha lah. Pakai bahasa Sunda nya. Sunda we abi ge ieu, punten beuh apa baliut da abi blasteran soalnya sareng Belanda ieu rada ieu. Sunda Surabaya. Surabaya. Janten kamandang teh saya mukoreng mah janten kieu. Ninggal ngaruntut di sejarah sareng panca kaki di Ciparai. Ninggal Ciparai teh nya memang salaresna mah ada maksudna aya greget gitu nya. Aya greget, aya hagetna ieu. Ieu teh urang kudu nangtung gitu. Ya urang kudu nangtung sebagai distrik anu memang kedah benten sareng nu saja. Nya alhamdulillah nah salami 11 tahun ieu ngadeg gitu nya. Dikawitna medal Viking Ciparai, bralna Viking Ciparai nyala alhamdulillah gitu dugi ka kiwari. Memang rada upami cek bahasa istilah nama aya lompatan peradaban. Oh, ada progres. Ada progres. Utamina dinu pergerakan internal sosialisasi sareng masyarakat. Nah, nanging ku ayeuna gitu saya nanti seperti gitu. Ieu Ciparai tos tiasa aya wadah gitunya. Tiasa disebatkeun benten sareng nu sanes. Maksudna kieu abdi kapungkur karena kapungkur abdi di lingkungan akademik. Betul. Aya batas gitu nya, aya batas abdi kapungkur di sekolah di Universitas Pasundan itu memang aya batas gitu. Pilihan setiap generasi deh. Betul. Pilihan setiap generasi. Janten ketika abdi tos lepas di aktivitas akademis otomatis abdi ge nya kada wangsul kana namina lembur nya karasan abdi orang Ciparai. Nya ari abdi teh kangge ngawadahan teh ka mana nya teh aya sanes karena abdi tos wano sanes sareng nonoman Ciparai anu luar biasa hebat, luar biasa aheng gitu. Di kacamata Simkuring. Janten nya aya seueur inovasi anu tiasa maksudna tiasa diturutan ku distrik sanes. Kamina komo ayeuna ka tahun ke-11 gitu terus tiasa ngadeg di lingkungan disebatkeun nya lumayan rada rame. Utamina kumaha ieu sangkan masyarakat Ciparai utamina gitu nya karena ieu di distrik Ciparai urang tiasa aya kontribusi kangge masyarakat. Manfaat minim madarat gitu maksudna. Nya alhamdulillah aya maksudna aya kegiatan anu
sifatnya memang kemasyarakatan, tamina khusus di hiburan, mengbal gitu sepak bola, alhamdulillah. Gitu. Abi tinggal Viking Ciparai hari ini tuh ya. Pak Heru Joko pernah bilang nih, Raja Viking pernah bilang, kieu mun teu salah mah Viking harus jadi manfaat buat orang banyak gitu. Laras bisa. Jadi bukan memang ini kita memang supporter Persib ya. Itu basic. Nah, tapi yang lebih luasnya ya yang Pak Heru bilang katanya Viking harus jadi manfaat untuk orang banyak itu dan Laras ya Abdi ningali ayeuna Viking Ciparai. Abi baru kesini 1 bulan yang lalu. Pas ningali, oh luar biasa geuning Viking Ciparai na. Memasyarakat gitu. Jadi inklusif, tidak eksklusif gitu. Siapapun berhak nongkrong di sini dan tuh keren ya tuhnya. Jarang gitu kan biasanya kan kalau itu kan terlalu mewah gitunya hanya anggota yang boleh kumpul ya kan gitu eksklusif eta we we, unggul. gitu. Jual mana teh eta-etaan bika isi deui urang ngobrol teh. Nah, ngobrolin soal eta manfaat kanggo masyarakat. Nah, berarti harus ngomong sama Mang Eko juga nih sebagai. Jadi sebenarnya Mang Eko teh kalau mun di saya baca di ini mah kayaknya nggak pernah jadi ketua Viking Ciparai itu di 2009 tapi perannya ini banyak luar biasa gitu ya salah satunya tadi yang apa namanya kumaha ini Viking itu harus jadi manfaat buat masyarakat tah. Kumaha eta kok bisa jadi gitu nya ngobrolkeun saya pernah jadi ketua kadang urangnya sok mikir mang ya ieu ai urang teh naon gitu di Viking teh gitu kan maka lamun kamari-kamari 2 bulan ka tukang aya paribasa ti barudak munculnya Ari si Eko teh sebagai naon si Eko mah tukang tutah-titah di Viking cenah atuh cuk aing teh aing jadi siga naon mang nya mun tukang tutah-titah heuh da cenah ketua lain heuh tuh cuk aing teh nah nurut wae ka urang jadi nah 11 tahun ieu jadi momentum sebenarnya mah 11 tahun ieu teh jadi urang poyana ulah waka ngobrolkeun 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 da sim kuring oge kaleresan ieu pernah vakum mulai di Viking 5 tahun vakum ya di fase periode 2014 balik deui ka Viking emang 2018 jadi lain vakum Persiban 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 anger lah jo gitu kan nah tapi di Vikingna vakum jadi lamun Mang Yai mah baheula mahasiswanya di Unpas teh setelah beres sekolah teh kuliah bener eta mahasiswa bener gitu ya tah urang mah henteu pipikingan heula ieu jadi anu tadi di judul jadi galandangan bebelegugan tah di pas 2014 tapi ke 2018 teh jadi jelema cik urang bener gitu kan ya jadi mahasiswa urang emang jadi akhirnya orangnya jadi mahasiswa pengalaman kita nonton tong ngomong waduk anjing itu urang bener TK bangetan gitu ya Kang Eko jadi mahasiswa SIP gitu jadi bunga teh kieu inget omongan Mang Ayi almarhum pas 2014 tah urang dek kuliah tapi ngomongna teu ka urang langsung tapi eta sigana bener gitu kan ya jol barudak ngomong kieu Mang cireung bener kuliah hade jadi Mang Ayi nyebut ka urang teh sakahayang we gitu nya tapi di omongan eta nu terakhir eta jadi motivasi jadi ternyata urang teh bener ya dek kuliah teh gitu kan nah balik deui ka Viking 2018 urang boga hutang kieu jadi baheula jeung Mang Dadan Gareng pan Viking Ciparai mah lamun ulang tahun beda jeung batur naon tah beda jadi Viking Ciparai bisa pernah hiburan Mang oh jadi unggah ulang tahun unggah momentum pasti ngayakeun mengbal ya. jadi gara-gara baheula peresmian teh dijadikeun akhirnya itu jadi adat bahwa ritus gitu ya lamun ulang tahun Viking kudu Ya, ngayakeun mengbal. nah mengbalna mana wae pernah di tahun kedua jadi kieu ngobrolkeun Viking ngobrolkeun Persib ulah poe sejarah pernah di ulang tahun kedua Viking Ciparai ngondang Persib anu juara 84-85 jadi Oke ya. Sutiono Lamso, Roy Darwis itu kabeh diundang. Kalau nggak salah juga itu buat ini ke Suladi ya. Beda. Oh beda. Beda, itu tuh Persib khusus. Jadi waktu itu kepikiran kieu. Iya pemain Persib orang Ciparai geus pernah peresmian. Terus orang resep Persib teh ulah poe sejarah bahwa nyapan ngobrolkeun bola can juara mah 2015 kan nya 2014 2015. Ieu 2010 urang kudu nyaho orang Ciparai
anu abus kapiking Ciparai ulah poe sejarah. Walaupun loba anu pernah lalajo Persib langsung ke Senayan waktu nyaho Persib juara harita. Tapi dah urang harita keleutik keneh. Nah, urang dirinya mikir, ieu Persib nu juara kudu nyaho urang-urang teh saha wae. Itu pernah diundang Persib anu juara. Jadi bukan cuma bicara Cecep Supriyat lah. Bukan. Gitu Jadi ya. kudu urang ngobrolkeun heula sejarah. Nya minimal anu ku urang nyaho na carita kolot baheula. Nu ngagolkeun gol tunggal teh Sutina Lamso. Ah, itu diondang. Mana cenah? Sutiono Lamsona diondang langsung ke Baru Jati walaupun geus manehna geus teu main bal di liga profesional, Ya, geus pensiun tapi diarondang. Tapi nah, jadi pernah boga hutang, saya leungit 5 tahun. Aya di Ciparai sebenarnya mah. Tapi eta masalah eta mah teu kudu diceritakeun ka KB. Tapa gitu Kang. Tapa na asli, tapa 5 tahun. Pada tahu kan. Ya, Geus eta mah eta mah simpen. Jadi saya pernah boga janji ka Dadan Gareng. Kok lamun ngayakeun ulang tahun teh ulah main bal wae atuh cenah. Jadi om kudu kumaha ngayakeun ulang tahun teh cenah. Dangdut atuh sakali-kali mah hiburan cenah. Dipila baru dah hungkul. Nah, pas harita balik deui ka Piking, Jol inget urang boga hutang eta. Urang laksanakeun hayu momentum ulang tahun ke-10 dilaksanakeun eta hutang eta. Oh, di Cimaung. Di Cimaung itu di Villa oke, Bougainville. iya, betul. Jadi dongeng-dongeng hutang lah jadi akhirnya jadi hutang ka Mang Dadan Gareng ye. Oh, Piking Ciparai teh ulah main bal wae cenah. Kudu dangdut cenah Mang. Kali-kali mah hiburan gitu. Hiburan cenah. Da, jadi di Ciparai teh lamun dek ngayakeun kitu teh riweuh. Ya, perizinan mungkin ya Perizinan. dari sejarah kayak geningan peresmian Beuli ya. gitu. Wah. Jadi Piking Ciparai mung jadi suatu momentum riweuh gitu. Jadi geus cukup lah peresmian anu jadi ngariweuh warga masyarakat. Akhirnya dilaksanakeun eta. Jadi dangdutan itu full ti magrib nepi ka dan subuh eta. Dangdutan we terus gitu kan. Villa itu teh mahal loh, mun teu salah mah. Jadi Duitna di mana eta? nah ngobrolkeun duit mah da jang Persib mah atawa jang Piking sok ngadadak aya rezekina teh. Aya wae nya. Aya we gitu kan nepi kadek naon asal niatan urang jang Persib jang Piking ka Gusti teh ngadoa jeung Gusti sok bager ka ijabah wae gitu. Aya we gitu. Aya we. Di mana we? Jadi segala lajo Persib gara-gara Piking nyaho Indonesia sebenarnya Mamang. Jadi ieu curangnya lamun dikupas ieu engke kudu beda judul. Iya. Jadi engke aya lah entong urang wae beneran aya meureunnan judulna naon tinu mimiti lalayaran baheula mah siga budak lain budak pang atuh. Punten budak pang. Anu Itu pang kareren tuh di luar. anu mapai ti kol buntung ka kol buntung mang nepi ka nyaho numpak pesawat gitu kan anjing gara-gara asup Piking resep ka Persib Tidur di hotel. nyaho tapi eta tetep kudu dibahas kurang eta nanti aya bagian-bagian deui gitu. Nanti ada teman-teman yang bakal cerita itu. Jadi dari gembel ke hotelnya, jadi gembelan baheula mah ke Karawang ya gitu. Nah nanti yang pelaku-pelaku sejarah itu nanti yang bercerita transformasi ya dari gigituan teh sampai akhirnya rasa lokal lah, nyewa mobil heula, kereta, pesawat, wah itu nanti itu ada bagian nanti sama 3 pemuda berbahaya lah adalah itu mah 3 orang yang luar biasa itu mah diceritakeun. Nah, beda episode ini tadi bener karena ini bakal panjang pisan ngomongin sejarah mah gitu. Jadi ngobrolnya judulnya tadi salah 11 tahun. Ieu beak atuh beak urang kabeh. 11 tahun mah barudak gitu kan. Ieu bae lah asal oge gitu kan nu penting. Ini mas 11 tahun nih part-partnya nanti ada Ya, semua dari itu. nanti episode ku menangis mah panjang. Ku Episode ku menangis. Karena Nanti ada ketua pertama Teddy Juheri nya, Igor itunya. Nah, nanti bercerita ya kan kumaha nanti ketua yang kedua ting saha tangarana. Nanti ketua ketiga, keempat sampai yang hari ini keempat ya. Bercerita nanti kita orang ngobrol-ngobrol tuh kumaha sih mekanisme apa namanya pergantian ketua teh apakah salah tunjuk atau kumaha. Nanti kita tungguin aja makanya bakal setiap episode bakal wah. Ini cuma bagian kecil hungkul. Jadi bakal panjang pisan cerita. Ngobrol naon deui nya. loba ngobrolkeun 11 tahun mah bakal loba judul, bakal loba pisan. Jadi ieu akhirna gara-gara aya kikiran, ieu jadi muka flashback 11 tahun ieu. Nu kudu loba nu dicaritakeun. Jadi engke ka hareup kudu ngobrolkeun orang Ciparai nu tadi marahin di Persib.
Pokoknya Itu jelas. kudu diobrolkeun. Jelas. Terus aya anggota Viking ge anu jadi pemain timnas. Iya. Main bal. jelas. Nah itu nanti udah ada part-partnya itu ya, nanti ada Cucu Hidayat, Edi Hamid Murtado, Wildansyah, nanti juga ada. Mungkin ada mantan pemain PS TNI yang sekarang udah jadi TNI, orang kampung ini kalau nggak salah, Orang ya, kampung ini. dari desa Orang ini. desa ini. Terus nanti adalah pemain timnas putri itu mah orang Ciparai ya, berenang siang kalau nggak salah. Nanti kita ngobrol-ngobrol juga soal itu. Pokoknya banyak. Nah, sekarang ini last aja lah untuk tutup soalnya ini suasana udah agak malam nih teh. Jadi kita tanya aja terakhir nih. Harapan 11 tahun Viking Ciparai nih. Kedepannya mau apa nih? Jangka pendeknya aja nih. Nah, kalau jangka pendek, jadi tadi bongan nanya Ari Seko teh saha ye di Viking teh. Nah, akhirnya eta urang jawab kabeh di 11 tahun ieu. Jadi Viking poe ayeuna keur bebenah Viking pusatna. Jadi akhirnya ieu bermuara ka distrik. Jadi engke kahareup pemilihan ketua Viking kudu kumaha mang. Jadi ameh-ameh teu kieu. Viking Ciparai nu si Eko lain gitu kan, da baheulana ge niat lain eta gitu kan. Mun Viking Ciparai nu Eko mah ganti we Viking Eko. Benar tah. Tapi 11 tahun ieu kudu bisa menjawab kabeh segala permasalahan ka tukang. Pertanyaan-pertanyaan itu tidak ada Pertanyaan. jawab. Jadi kenapa Viking Ciparai identik jeung Eko? Engke ieu episode-episode selanjutnya kudu bisa setik-setik menjawab dan nanti bakal dijawab kabehanan. Jeung pirameun deh. Nya. Sudah pasti pirameun. Oke. Tapi nah, jadi lamun ngobrol Viking jeung The Jack, cek Mang Ayi biarkan mengalir seperti air sampai menemukan muarana. Jadi lamun ngobrol ke si Eko saha nanti ieu muarana tereh panggih sakedeung deui gitu kan. Kayak bakal aya Urang bahas kabeh gitu kan. Nah, Saeutik lah sakitu. betul. Berarti itu tadi kalau dari mana Eko mah nanti bakal ada perubahan besar. Setelah 1 dekade ini 11 tahun nih. Kita bakal si Viking Ciparai ini bakal ada revolusi mental mencek presiden mah gitu, dirubah segala-galanya. Nah, kebiasaan yang dulu mungkin sebut ortodoknya makanya Itu bisa jadi. nanti kita lihat lah nanti di tahun depan mungkin hasilnya teh apa nih dari omongan Mang Eko hari ini. Jawabnya tahun depan ulang tahun ke-12. Nah sekarang Mang Iya ini harapannya Mang Iya ini 11 tahun Viking Ciparai apa nih harapannya? Upami ieu mah ti kacamata abdi nya. Viking Ciparai, Viking distrik Ciparai ayeuna tos yuswa ka 11 tahun. 11. Nu kahiji simkuring pribados ngucapkeun wilujeng bagea gitu ngiring binga di yuswa anu 11 ieu masih nangtung, masih aya kene, masih loyal gitunya. Ketika yang lain sudah berguguran. Walaupun kita sekarang ada di kondisi yang sangat terpuruk masa pandemi, liga juga sedang dibekukan. Terus nu kedua mugia Viking distrik Ciparai nu utamina kahiji solid, terus pastinya solid. Nu katilunanya mugia aya gebrakan-gebrakan anu greget ya. Utamina aya gerakan-gerakan sosial. Gerakan sosial. Gerakan-gerakan sosial utamina aya manfaat anu langkung anu sapertos tadi ku abdi tos di carioskeun Kakang Upa sareng Kakang Eko. Aya gebrakan-gebrakan sosial anu utamina manfaat kangge balarea gitu, manfaat kangge masyarakat sareng minim madarat. Eta itu sim kuring mah. Amin. Mugia sareng mugia. Amin gitu. Amin. Sim kuring mah. Luar biasa. Nah itu obrolan sedikit ya. Dah hese bener tadi cek Mang Eko teh ngobrolkan 11 tahun mah susah sebenarnya, tidak bisa dirangkum dalam 1 jam gitu. Tidak bisa dirangkum dalam 1 jam, makanya nanti kita bagi-bagi tuh partnya. Nanti juga sama Mang Iya ada episode khususnya tuh ngomongin kumaha sih orang Ciparai kok bisa jadi ketua Viking Unpas gitu. Terus apa bedanya Viking Unpas sama Viking Ciparai gitu. Dinamika yang ada gitu. Nah, nanti di episode-episode selanjutnya kita bahas lagi satu persatu gitu. Jadi sekarang mah cuman ini awalan aja untuk episode pertama podcast Viking Ciparai. Masih banyak kekurangan, jelas masih banyak
kesalahan-kesalahan yang apa namanya kita buatnya di produksi hari ini, tapi dia kita mah belajar gitu ya pandemi itu ya nya Persib naon deui urang teh boga kegiatan jadi kieu malah lain neangan viewers teu dilalajoan ku maraneh gitu naon gitu tapi dilalajoan alhamdulillah gitu jadi mau di subscribe ya subscribe ya kan di share biar teman-teman yang lain lihat gitu apa sih kegiatan-kegiatan Viking Ciparai naon sih Viking Ciparai hari ini tuh mau ngapain aja nanti kita bahas selanjutnya ini cuman episode pembukaan dari podcast Viking Ciparai ke depan jadi jangan lupa subscribe like comment and share YouTube Viking Ciparai official ya namanya ya Viking Ciparai official oke. Pokoknya 11 tahun Viking Ciparai semoga klise tapi ya oke. Semoga lebih baik dari tahun sebelumnya. Oke. Sampai ketemu lagi di besok kita ngobrol lagi. Minggu depan kita ngobrol lagi. Salse aja, santai. Salse ada liga dah terus ngobrol heula ya. Ngobrol we lamun liga aya mau orang rek away deh. Kabehna nya wah, Bali gimana ya menikmati Bali, ke selatan lagi. Wah, asik tuh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.